Warga Ngarahu Balukar Program Bantuan Pangan Non-Tunai atau BPNT di Kabupaten Cianjur. Keluarga penerima manfaat atau KPM nembrakeun beas anu disalurkeun ku distributor ngaliwatan iwarung tesaluyu jeung aturan anu dicindekeun ku pamarentah. Anu harga 11.000 saban kilona. Padahal kuduna KPM nampa beas kalawan kualitas premium dina takran 10 kilo sakarungna. Keluarga penerima manfaat atau KPM dina program bantuan pangan non-tunai atau BPNT di Desa Saganten, Kecamatan Sindang Barang, Kabupaten Cianjur, ngarahu balukar beas anu ditampana kualitasna goreng tur tahenteluyu kana hargana. Takeran beas saban karungna kurang ti 10 kilo. Kukituna henteu saimbang jeung hargana nyaeta 11.000 sakilona. Upama hargana sakitu sakuduna warga nampa beas dina kualitas premium jeung takeranana henteu kurang ti 10 kilo. Dina prona eta bantuan teh geus dipaju jero 3 bulan. Bulan munggaran kualitas beasna goreng kacida. Dina bulan kadua kualitasna hade. Ari kiwari dina bulan katilu kualitas eta beas teh goreng deui. Bu, itu ibu nerima beras bantuan dari pemerintah? Ya. Itu berapa kilo? Sekilo, 8 kilo, 8 on. Harganya 10, Pak. Oh, 8 kilo, 8 on? Ya, seharusnya. Kan seharusnya berapa, Bu? 10 kilo, katanya. Sama telur deh, ayam. Ibu nerima dari warung? Dari yang pengurus itu, nah, nerima Abdima. Oh, diwakilkan? Ya. Dari ketua kelompok? Ya, ketua kelompok. Ibu? Udah berapa bulan terima ini, Bu? Tiga bulan. Sanajan kitu anu boga iwarung Yayah Andriani nembrakeun beas anu dikirim ku distributor ka ayanana kaitung hade. Pihakna sateka polah masrahkeun beas anu kualitasna leuwih hade. Kalau menurut saya itu bagus, Pak. Tapi kalau menurut masyarakat itu beras kualitas jelek, Bu. Nanti bisa dievaluasi lagi. Nanti ke depannya kita masih belajar, Pak, dalam tahap sekarang udah ke 3 bulan. Jadi sama-sama dievaluasi lagi gitu ke depannya. Kalau misalkan sekarang jelek ya kita ditingkatin lagi. Nanti kita nanya lagi ke masyarakat, misalkan nanya lagi ini jelek ya kita tingkatin lagi. Soalnya sekarang kan musim paceklik kita nyari barang tuh gagal panen ya. Yayah ngembohan kualitas beas anu dijual ku pihakna ka warga di Erong Kawilang Hade tur taluyukan aturan. Tapi upama di Erong Goreng turta kurang nyugemakeun pihakna bakal ngalakonan evaluasi sangkan jagana bisa leuwih hade. Liantik itu, kiwari keur memejehna Usum Halodo anu ngabalukarkeun patani rea anu nandangan gagal panen. Kukituna pihakna seseuteun nyiar stok beas. Samala pihakna ngajual beas luyukan harga pasar turta aturan harga ti distributor. Saban karungna dieusian beas 10 kilo kelawan harga 110.000. Heri Setiawan, Bandung TV.